Kiai Arifin Al-Asyidin atau Arjuna Muda. Kepadanya Al-Mukarram Kiai Arjuna Muda dari Sukabumi, kepadanya waktu dan tempat diaturkan. Bola badru alaina min zani Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatan wasalaman ala rasulillah, amma ba'd. Nasrullahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim allatalu alayya waqtuni muslimin. Qala Allahu ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udhu billahi sami'il alim minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa tempokan wae mah era. Coba bareng-bareng. Allah, yo. Allah. Ya didoakeun ku kula moga-moga nu ngajawab Allah nu barogah hutang sing buru-buru lunas. Banyak kawan jasa. Heeh, tarik palebah dieu mah urang teu nitah oge. Berdampak tina pandemi COVID-19, tukang dagang mulai kendor dagangna, tukang tani mulai kurangan batina, bahkan loba karyawan anu di PHK, bener teu? Betul. Dampak daripada hal tersebut tungtung nama ieu pamajikan jadi wani nganjuk ngahutang ka warung gara-gara corona. Gara-gara corona. Matak sakalini kukula diduakeun moga-moga anu ngajawab Allah dibarengan kumana ikhlas lillahi ta'ala ngalangkungan ngupingkeun ayat suci Al-Qur'an anu kukula dibacakeun moga-moga anu boga kabingung kasusah kasulitan ku Gusti Allah sing dileungitkeun malah mandar sing diganti ku kabunga. Amin ya Allah ya Robban. Jawab sing kompak bareng-bareng siap. Ya ayyuhalladzina amanu.
wasallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yang ngomong-ngomong masih semangat ngedengikan tausiah tikulah sadayana semangat. Semangat. Dan kula rekijin hulaka sadayana kulantaran ya kondisi tenggorokan nuju kayaan radang garis miring serato. Jadi kula ceramah mualila-lila insyaallah dipaksakan maksimal setengah jam siap. Sajam siap. Dua jam siap. Tilu jam siap. Nepi ka subuh siap. Nyada aing teh wayang golek beureunna. Tapi alhamdulillah bah sanajan kieu kaayaanana kula dina peuting ieu ngarasakeun bungah anu kagiri-giri bungah anu amarwata suta gunung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina peuting ayeuna. Nu ngajadikeun ka bungah pikeun kaula ningali antusias urang dieu kana pangajian luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malah tenginyum celi, ya Allah, ya Robana ketika saya lontarkan satu pertanyaan ternyata serentak orang dia nggak jawab kompak tanpa musyawarah koreng geningan orang dia mah sanggup nggak dengekin pangajian mulai jam sakieu nepikeun ka subuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Berarti temang rupakan ciri jeng tanda ti Gusti Allah. Kula yakin bahwa yang hadir pada malam hari ini Allah berikan kelebihan, Allah berikan keistimewaan bahwa nu hadir dina peuting ieu kabeh pada ahli kananga bohong. Gimana yang ngaji tika subuh bebe akan tehara raya amit amit ya kira-kira ya kula nanya ya urang dia geus lila ngantosan geus lami ngantosan. Oh, hampura kang tadi nage urang mah moal datang.
teu nyaho aya jadwal ka dieu. Tuh aya kolot urang Haji Soleh wayahna cenah Arjuna kudu datang geus ayaan cek. Wah dua panggung teu biasa. Musin carekan panitia tanggung jawab mata ulah urang nu dicarekan tuh jelema na aya di dieu. Doakan baik kula sing sehat amin. Ya Allah ya Robbal. Hormatkeun jisim kuring kersana sohibul aukot juru catur pengatur waktu pembawa acara. Wabil khusus segenap rengrengan para alimil ulama, para kiai ajengan asatid asatidah. Wabil khusus al-mukarram setempat alladzi lam yudkar ismuhu ta'ziman wa takriman lah. Anu pahapunten teu bisa disebutkeun namina hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Anu sami tokoh agama khususna nu aya di wilayah kampung Sindang. Heueuh eta. Inti nama dulur urang duakeun heula kurang sadayana para kasepuan urang sadayana para kiai ajengan asatid asatidah khususna nu hadir di ieu patempatan muga ku Allah sing diparanjangkeun umurna amin. Sing dicager bagerkeun zahir batinna. Digampilkeun milik sinareng rizkina. Dibarokahkeun ku Allah elmuna. Disoleh-solehakeun para putra sinareng putrina. Dihusnul khotimah keun dina nalika wafatna. Ya Robbal. Oge teu ka kantun aparatur pemerintahan minal adenal wilayah ilal aklal wilayah dari mulai bawahan nepikeun ka atasan baik sipil TNI Polri anu kukula dipihurmat. Wabil khusus segenap jajaran para panitia PHBI peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya kagumi buga-buga ku Allah sing ditambih-tambih kamulyaanana amin. Teka kantun ibu bapak urang sadayana anu hempak ngayapak di ieu patempatan anu ridho lillahi ta'ala ngalangkahkeun dua sampeana ngepatkeun dua panangana hadir di ieu majelisna Allah tujuan tiada lain dan tiada bukan bapak ibu kabeh tangtos kula yakin hadir ka dieu teh pada boga tujuan anu mulia betul leres. Tinggali kahareup heula dulur urang lempengkeun heula itikadna sabab teu saeutik jelema ngaleutkeun keung ngabandaleut ngembat-ngembat ngentang pinang datang ka pangajian tujuanna lain rek ngaji tapi ala kadar ngedalkeun panasaran doangan nepikeun ka aya paribahasa ieu tungtunan kalakah dijadikeun tongtonan sementara tongtonan kalakah dijadikeun tungtunan naudzubillahi min. Memang ieu teh geus terbukti Kang ketika kula turun dina mobil ngabring jisim kuring ka dieu sapara kanca celetuk aya nini-nini ngomong teuing belah mana kadenge ku aing sia. Majarkeun teh cenah bah kieu. Anjir. Ari sugan teh Arjuna teh jangkung badak. Ari hektar kutuk sagede leunca. Teu nanaon celah nu penting leutik oge hirup bener teu Kang? Daripada badak paeh jang naon teu guna. Bener teh coba kula hayang nanya ka ibu-ibu mending kene leutik hirup mending kene badak pae leutik hirup badak pae badak hirup mah lain milih balagung si hawak. Matak tinggali ka hareup dulur hiji urang ka dieu teh tujuan hayang meunangkeun ridona Allah rahmat ti Gusti Allah malah mandar magfirah ti Gusti Allah ngalangkungan syariat tolabul ain. Mudah-mudahan salengka saparipola sabobot saigal sapihanean hiji sing jadi kiparat kana dosa perdosaan urang sadayana. Ngomong atuh balagung saya lain hulang-hulang. Coba bareng lain genahan-genahan atau dawa sagala rupanya hayang genah mah kudu dibarengan jeng seni na bener teh ceuk. Hampura ye kula jauh di jug-jug anggang di tiang memang cek orang dia mah disebutna penceramahna disebutna mubaligna tapi menurut ilmu seni makang kula teh diibaratkeun dalangna. Sedengkeun ibu jeung bapa nu hadir di ieu patempatan daek teu daek rido teu rido wayahna kudu didadek daek dijadikeun alokna ka ngaran-ngaran alok kaayaanana kumaha dalang kumaha dalang. Ya jadi dulur hampura ieu.
eta batu ke bener. Ieu kukula dicontohan heula kajeun. Kajeun. Dengekeun. Lamun ceuk kula teh kira-kira kieu. Oh, aya peri internasional datang. Masya Allah, saya marhaban, ahlan wa sahlan. Panggil deui aing jeung dulur. Sugan aing teh ngos kabeh. Berarti aing teh lain pangpeutingna nya. Yes, wali lah aing ceramah. Ayo saya mana? Terus kan ya teh? Lanjut? Jut? Hari ieu tutup. Ieu kula ningali susunan acara di dieu. Mau balik Ustazah Umi Fatmawati atos ceramah atos. Oh. Berarti tinggal kula meureun. Oh, tapi itu kori encan, heeh. Mali lain. Jakarunya balik na ka Ciwidey jauh ka Bandung. Tuh, ari aing mah arek ngendong ieu di dieu. Teruskeun? Lanjut. Jadi ieu dengekeun, ieu kira-kira lamun cekula tek ieu dengekeun. Ya Allah ya Robana mugi Gusti singa jadikeun asbabia dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Jadi ngajawabna teh kieu dengekeun. Amin. Siap? Siap. Siap. Awas ya nutu amin balik ti dia pipina bareu sabeula. Makana amin, setuju? Setuju. Ya Allah ya Robana, muga-muga kuayana riung mumpulung urang sadayana dina ieu kesempatan Gusti. Mugi Gusti singa jadikeun asbab ya dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Amin. Kang lain dah heroikeun ya Allah. Saking ku sumanget ieu teh Bah. Atuh rek teh semangat kumaha nu disanghareupan da geuning lolobana mah ibu-ibu kabeh bari gareulis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi pan Kang Ari dikieukeun mah kapanggih modalna, orang dia mah geulis sote beungeutna da geuning beuheungna mah kabeh ge hareuras. Hampura ibu ulah nyeri hatenya, teu maksud kaula ngahina jeung ngaledek lain. Sejujurnya ini adalah kode keras ti kaula mah. Saya khawatir nanti di tengah-tengah tausia ye kula ngaluarkeun kalimat atau bahasa anu heuras kajeun. Wios. Moal ngambek moal. Moal nyeri hate. Sanajan heuras wios. Ibu resep anu heuras, resep anu leuleus. Kepikiran nana tingkah mana ngeres amit gila ini. Itu tutup belah itu tuh ibu-ibu ngaharewas maru kukula tekadengnya merenang. Ustaz nuras beki nulelas beki gila ini. Eh serius kembali ke lab. Sekali deh serius. Ya Allah ya Robana, mugi Gusti singa jadikan asbab ya dikiparatan dosa perdosaan urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal. Anu kadua dulur langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana makang seperti kieu ye. Moga-moga diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang beh dituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna mudah-mudahan masih aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Robba. Anu terakhir dulur moga-moga naon rupa nu geus dikorbankeun ku urang sadayana ti mimiti hartana, tanagana, pikiranana nepikeun ka suksesna ieu acara ya Rob. Moga-moga boro-boro di akhirat di dunia keneh Gusti. Ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Robba.
ibu bapak jamaah anu dimuliakeun ku Allah, Kang. Ceuk tingali ka hareup. Ieu menit anu paceuwit-ceuwit poe anu patele-tele, minggu anu patunggu-tunggu, bulan anu paantai-antai, taun anu pauntun-untun. Leungit menit datang jam, leungit jam datang poe, leungit poe datang minggu, leungit minggu datang bulan. Alhamdulillah bapak, dari leungit bulan datang tahun ti tahun ke tahun tekarasa mah urang sadayana ku Gusti Allah masih kena dipercaya dititipan umur sampai saat ini bisa riung mungpulung deui bongkok ngaronyok di nararaga peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Samajan di mana-mana ayeuna teh keur dilarang, Kang, ngayakeun muludan teh dabongana cenah ngayakeun kerumunan bisikeun aku COVID-19 garis miring heueuh ta eta. Tapi da geuning apalah daya urang teh cinta ka Rasulullah katambah geus jadi adat istiadat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ketika datang bulan Rabiul Awal berbondong-bondong rame jelema arudunan ngumpulkeun dana hayang ngayakeun peringatan Maulid Nabi. Alhamdulillah. Termasuk di kampung Cimandi, eling Cimandi mun teh. Oh, Sindang Mandi eta teh. Termasuk di kampung Sindang Mandi rame, Masya Allah. Kuduna mah geus beres ari sugan aing teh tinggal aing padahal mah geuning kori internasional ge kakarek datang tapi urang ge semangatna henteu leungit sok sanajan peuting datangna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sabenerna mah Kang ieu pandemi COVID-19 teh ieu jadi peluang emas keur ka jalma anu ganti-ganti kana muludan. Sabab teu saeutik kiwari masih kene loba jelema anu ganti-ganti anu ngabid'ah-bid'ahkeun bahkan mereka berani memponis bahwa peringatan Maulid Nabi model kieu teh ceuk manehna mah hukumna haram. Rajaban. Haram. Anjir cawerang euy. Muludan. Haram. Rajaban. Haram. Tahlilan. Jeung tahlil-tahlilna diharamkeun ku seta kan goblogna na teh. Jang ngacak-ngacak proyek kiai bisa nana teh. Di atuh hooh Kang lain hahaha lain kitu. Atuh sok bae pikir ku Akang. Muludan diharamkeun, rajaban diharamkeun. Tahlilan diharamkeun. Kabeh diharamkeun coba kiai gawe naon. Aing batuk euy. Tapi dulur anu jangban pola pikir urang mah lain eta masalah rejeki urusan Allah. Betul. Betul. Tapi ayeuna pek pikir ku urang Kang. Cacak-cacak peringatan Maulid Nabi rame di mana-mana diayakeun di ditu jeung di dieu, di kaler jeung di kidul, kulon jeung wetan. Malah mandar ngondang mubali kondang ti Bandung ngundang Ustad Hariri. Di Jakarta ngundang lanceukna almarhum Ustadz Jepri Al-Bukhari. Di Sukabumi ngundang Ustadz Jepri Al-Burusut. Pengajian digemor-gemor di ditu jeung di dieu, di kaler jeung di kidul, di kulon jeung di wetan. Heh, peringatan Maulid Nabi tetap ada, tapi maksiat akhir zaman teureun-eureun. Cacak-cacak muludan masih kene aya. Komo lamun muludan di ja pusing aing mama. Ja heueuh anu sok ngaharamkeun muludan mah layak bae. 1 juta. Atuh aneh ongko cinta ka Nabi mahabah ka Rasulullah nu diarep-arep sapaat ti Nabi tapi kae non ngagungkeun ka Kanjeng Nabi ku ayana peringatan Maulid Nabi haram lieur teu? Stres teu? Ja stres. Si tolol eta. Atuh pikirkan kurang maaf. Peringatan Maulid Nabi tetap rame di mana-mana tapi sok aya paribasa seperti kieu. Padudan udud padudan ngalah suluh di korangan. Muludan mah tetap muludan salat subuh kaberangan. Salat subuh kaberangan. Bener tak?
naudzubillahi min cacak-cacak muludan aya komo lamun muludan di eueuh. Coba kulah yang nanya ke ibu-ibu, bu jawab bu. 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 Astagfirullahaladzim. Kang, di urang di Sukabumi, lamun nanya ke ibu-ibu. Bu, kah, muna. Di dia mah lain. Bu. Oh, astagfirullahaladzim. Kabayang, aing mah bawa teu asbareupna, euy. Bu. Bu. Ibu ayah. Ibu Araraya, buaya, bu, ibu, ibu jawab sing jujur bu, ibu salak ibu, sholat subuh nak, loba di masjid apa loba di imah, di masjid di imah, alhamdulillah, loko kiai alhamdulillah, jahe bu alhamdulillah baik, dari sholat subuh mah di imah alus, di masjid mah leuwih. Nu goreng patut mah adu tilok nu tilok sholat. Jadi ibu lamun sholat subuh salaki ibu loba di imah tong digenggerekeun tong dihewaan mun bisa mah dukung mu kena bikin kasalaki boleh kabayang salaki ibu sholat subuh di imah make mukena kumisna badak di tempo-tempo percis kura-kura ninja cacak muludan masih kene ayah anu ngelingan masih kene loba komo lamun muludan di serem ya belah dia ya budak ya yang belah dia nyelap ya teka dolek aing biasana sora ayak jelema eweh disebutna oh lain cek aing tuh si itu nung cacak mulu dan masih kena rame dimana-mana diayakan dimana-mana kang tapi tewoleh we umi iya sok ayak paribasa seperti kia padudan udud padudan aduh cemimin cemimin ayak ayak oh, sorry min lain mimin dia mimin itu Amerika oh, maaf hampura ya kula ceramah tara sunggang singgung kabatur tara ganti bae ngaran atunya kokom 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 ayahnya oh Dewi Nunung Eti Maimunah Moe Maneh jahonya sana rek moe wayak iyo atu barinau penuh kekini-kinian lah kula yakinnya pelosok model kia mual ayah ngaran kekini-kinian mual ngaran modern mual ayah Sinta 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 ya lu bener ngaran Sinta ya Santi Desi Lisna Maisaro Moesira nginyem baik Bu Mimin nginyem Bu Mimin panghulana di absen ampurannya didoakan kukula mudah-mudahan Bu Mimin sing panjang umur ila yaumil kiamah amin atuh kiamat batur geus paraeh kabeh cemimin culang cileung di dunia sorangan ta ampura cemimin dengekeunnya ya nginyem ngaran bae nginyem padudan udut padudan aduh Bu Mimin naik taksi ke hujanan muludan rajin muludan aduh Ibu Mimin miwah Ibu Eti kasalaki mah
tetep ngalawan. Oh, mana di nyakun tuli. Emang di dia nusok ngalawan kasalakin ayah? Tapi tiap tahun ilu mulu dan? Ilu. Ayah nusok ngalawan kasalakin ayah? Ayah. Tiung nadu warna kumaha? Nu bener ayah di dia nusok ngalawan kasalakin ayah? Ayah. Saeutik loba. Loba. Geningan goblok. Jadi bapak-bapak meni atau amat meren ku aing arek diciduk meren ibu-ibu merennya. Tenang bunda, saya ceramah dimanapun berada belum pernah memojokkan jamaah ibu-ibu, tenang baik cek. Bahkan terus terang pak, lamun kula kudu jujurnya di kampung Sindang Mandi dengikan ku bapak. Ya kula masuk ilu ambak, sok geleh, sok ilu hewa. Lamun ningali salaki, babari popolotot, kanu jadi pamajikan nana. Betul bu? Bu anjir curhat langsung ya. Tenanon bu kenalkan baik orang babadan ku aing hiji-hiji cek. Malah terus terang pak kudu dibongkar rahasiana. Loba pisan tanggung jawab yang seharusnya dikerjakan oleh seorang suami, tapi fakta jeung kanyataan anak dipigawe kudu jadi pamajikan. Betul bu? Bejakeun tong bu? Bejakeun? Bongkar wae bongkar. Moal nanaon moal? Ampun Kang rek dibongkar ku aing. Bongkar wae bu bongkar. Dengekeun tersangka. Ibu, bu, tulis, tulis. Atawa awa tulisan rekam. Meme HS ku keku ibu setel puter sing tarik volumena. Lamun boga salon aktif colokkeun ame tarik kadengeun ku salakina. Degekeun Kang, hampura kudu dibejakeun rahasiana. Gegeroh kawajiban salaki, ngepel kawajiban salaki, ngejo kawajiban salaki, ngurus budak kawajiban salaki. Buktina dipigawe ku saha mah? Dengekeun siapa? Ibu bu ngomong salaki nu babari mamarahan, anu gampang molotot bayi ameh eraeun. Siap? Siap. Gegeroh salaki, ngepel ngurus budak salaki, penyusuhan salaki, penyusuan salaki. Bener bener Kang, ya kula keur ngomongkeun hukum asal Kang, termasuk menyusui hakikatna mah kewajiban salaki. Bener si aing bener. Termasuk menyusui kewajiban suami pak, ngan kulantaran salaki mah teu bogaeun susu otomatis pamajikan nu nyusuan. Ya tu kiai kitu-kitu kene meuni kudu dibahas. Mohon maaf bunda, sengaja saya hadirkan ame malah likir. Ya mikir kumaha? Ya Kang pikir kurang hapurannya. Ternyata loba pisan kewajiban rumah tangga yang seharusnya kita kerjakan selaku seorang suami, tapi fakta jeung kanyataan anak loba dibebankeun ka pamajikan, kanyusuan-nyusuan anak ku pamajikan, tapi urang selaku suami eueuh bijaksana na ka pamajikan. Buktina pamajikan aya salah saeutik carekan, bener teu Bu? Pamajikan salah saeutik tajong. Pamajikan salah saeutik jegulkeun kepret. Astagfirullahalazim pak, ittaqullah. Bapak sisieun ku Allah, bapak wedi ku Allah, istri bapak amanah ti Allah pak, istri bapak bukan pembantu pak. Betul bu? Salaki aing balik muludan isukan pasti ngejo. Tenang ibu, nggak denger ceramah Arjuna, menang baik tenang. Bahkan ampun apa, suami yang soleh adalah suami yang mampu menjaga perasaan istrinya. Betul bu? Yes. Tenang ecek, menang pokoknya penting aja na ibu ti berasare. Hampurannya banyak, lamun ngaji karena psikolog hampur akak. Pamajikan maku akang boro-boro ditempeleng, boro-boro ditendang, boro-boro didegulkeun, dibentak bae awewe teu cageur saminggu pan nyeri hatena. Oke bener teu Bu?
Mataksinya apakah pamajikan, coba tapakuran betapa banyaknya jasa seorang istri. Pamajikan bapak ketika ngandung satu bulan masih kene maksakeun sasapu di imah, bener teu Bu? Ngandung dua bulan masih nyuci, masih ngumbah piring, masya Allah. Kadang ngandung tilu bulan lamun cek orang Jakarta sok disebut masa-masa ngidam, lamun cek orang Sunda disebut masa-masa nyiram. Aduh sagala sabal bau jeung pait teh geuning bukana dahareun, bener teu Bu? Martabak pahit, mie ayam pahit, bakso tahu pahit, mie oge pahit, osalaki pahit, mie toha pahit, duit.